Para bapak kali ibu jamaah pengawasan Masjid Agung Kota Banjar, muslimin muslimat, mustami'in mustami'at muslimin ngadangkeun lumangsung kegiatan pengawasan. Mudah-mudahan sadayana dina kaayaan sihat wal afiat. Amin. Alhamdulillah. Puji syukur kasengakeun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Sadayana ditakdirkeun deui patepan dina kegiatan rutin pengawasan Ahad pagi kalian dina dinten Ahad ayeuna terus memasuki sasi Zulhijjah Ahad kahiji kalian urang insyaallah bakal kawitan kita berpegang kitab Jawhar Tauhid anu hancana dipayunkeun saurna setelah acana ila ruhi mu'alif hadal kitab Jawhar Tauhid matnan wa syar'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi al-munfaridi bil idam wal ijad. Alhamdulillah sadaya puji eta lillahi kagungan Allah al-munfaridi anu nyalira sasaurang saha al-faqih bilih hilang aya wartos istrina bapak dengan jalan sok nafs pupus ngantun Ira. Mudah-mudahan tos para dinten Aji Jahla. istrina Oh, nanti istrinya. Bojona Aji Jahla. Kamari aya Jumaat. Kamari Jumatan. Kahiji istri Pak Haji Jalal almarhumah. Pak Ibu naon namina mah? Kan? Ibu Kiki binti Hawa binti Adam seras Bapak Ibu Haji Jalal. Sang bojong seras nu kadua Bapak Lilisa Lilo Gojali si opat kita kamari pupus maghrib sahurna mudah-mudahan almarhumah pupusna dina kayan husnul khotimah tetapi iman dalam Islamna tetapi amal ibadah kasayana amal salehna dihapunten sadaya dosa-dosana keluarga nu dikantungkeun dipaparin kasabaran sagala katabahan al-hadiniyah as-sholihah barakatul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala sa'al faqih rahimahullahu taala fil khabar halaman 47 fil khabari eta tetep dina khabar hadis dalilun ari dalil ala anak qad arrahmi kana sanyana megapkeun baraya dan bun azimun eta teh dosa anu gede lianau karena sanyana qad arrahmi yang namu eta nyegah qadmu al-rahmata kana rahmat anu ti Allah. Oh, semangat dulur. Pada dulu menepi ka anak tadi aku. Olah
emosional teka bener. Wa aman jeung tijalma deui kana anu bukti mah jalisahu eta ngabarengan dieu ka itu mah. Jadi memegatkeun silaturahmi na dosa gede putus rohna orang-orang nu aya di sekitarna kabagean deui. Fal wajib maka ari nu wajib alal muslimi ka jalma Islam ayatuba eta yen tobat muslim min faqir rohmi kita megatkeun baraya buru-buru hayang deui sambungkeun deui geus diputuskeun wa yastaghfiru jeung yen bentah hampura muslim Allah taala ka Allah taala wa yusalli wa yasilu jeung nyambungkeun muslim rahimahu ka baraya itu muslim li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam karena sayyidina kanjeng nabi bayana eta ngajelaskeun nabi bihadal khabaril awal dina ieu hadis nu awal anna silaturahmi kana sayyidina silaturahmi teh tuqarib eta ngadeukeutkeun silaturahmi al abda ka hamba mir rahmatihi tina rahmat Allah wa tubaidu jeung ngajauhkeun silaturahmi ka abda minanar tina neraka. Deket rahmat, deket rezeki, panjang umur nih, barokah yuswa, barokah rezeki. Waruya Rasulullah SAW diriwayatkeun ti Kanjeng Rasul SAW naon anahu sayyidina Rasul wala eta sasauran Rasul ma min hasanatin teu aya tina kahadean ajala anu leuwih ngagancangkeun naonana sawaban ganjaranana min silaturahmi tinimbang silaturahmi cepat kana teh menang kahadeanana menang ganjaranana wa ma min danbin jeung teu aya tina hiji dosa ajdaru anu leuwih pantas ayu ajilan naon ayu ajilan yen ngagancangkeun saha Allah li sahibihi kanu bogana itu danbin al-ubata kana siksa di dunia mama sartana perkara ya dakhilu anu nyimpen Allah fil akhirati di akhirat di dunia digancangkeun siksana disimpan di jam di akhirat minal bagi tinimbang dosa lanjut wa qahirani jeung megatkeun baraya di dunia cepat menang siksana di akhirat disimpan. Qala al-faqih dasana Abdul Qasim Abdul Qasim Abdurrahman bin Muhammad qala Abdurrahman dasana Faris bin Marduyah qala Faris dasana sa Muhammad bin Fadl qala Muhammad dasana sa Yazid bin Harun qala Yazid dasana Al-Hajjaj bin Arqa an Amr bin Su'aib an Nabi bi bapak Amr an jadi ti akina Amr qala jadi jasa rajulun kana piti amar tina ka incuna ceuk aki ge incuna nu ngobrol ceuk bapana anakna nu ngobrol jasa rajulun ila nabi sallallahu datang di lalaki ka kanjeng nabi faqala tuli nyarita si rajul innali arhaman sanyana eta tetepikeun abdi aya pirang-pirang baraya asilu sok nepungan abdi mah banyak tomu sok megatkeun ya arham ni ka abdi wa aku sok ngahapura abdi mah bayadrimu jeung sok dolim ya arham ni ka abdi dibalik yang wa asilu sok gawe hade abdi wa yusiu sok gawe goreng arham ni ka abdi apa ukapiku nah ngabalas abdi hum ka itu arham mata balas tetep ka gorenganana ka dolimanana enggakeun wala saur kanjeng nabi lah ulah wala dibalas
idan dina waktuna ukapi mun dibalas tastarikuna jami'an rerejengan aranjeun jami'an sakabehna jadi geburung galeno anu tunanda sarwana diulang walakin hud bil fadli tetapi na kudu nyokot anjeun kana leuwihna kira-kira sarwana cek nafsu mah hayang balas tapi ulah wasil jeung nepungan anjeun mun ka aroha painau karna sanyana kalakuan layazala eta moal eureun-eureun maka sartana anjeun naon dohirun pertulungan minallah ti Allah makun tak salagi bukti anjeun ala dalik eta dina pagawean nu kabeh asal konsisten dina istiqomah dina silaturahmina dina ngapurana dina gawe hadena ulah ting mikirkeun batur ka urang da anu kudu diperhitungkeun mah gawe urang ka batur terus kudu dihitung mah itu mah hak batur ka urang mah ulah di dikte ku urang si anu we halusna mah ka urang teh kudu mah kieu da urang ge ka manehna kieu ulah itu mah da batur ulah dibayar ngan urang kudu memperhitungkeun keadaan terus jang batur ulah mikirkeun batur ka urang cenah aya gorengna memang serenkeun we ka Allah bahkan saya nama doakeun sina soleh itu lamun nyampak dina hate anu bersih ya nyampak hate nu kotor mah kitu wayu qalu jeung dicaritakeun naon salah satu ari tilu perkara min ahlaki ahlil jannah eta tina akhlak ahli surga la tujadu moal dipanggihan salasah ila fil karim kajaba di jalma anu mulya gitu ya. Ieu mah ahli orang-orang ahli surga ini. Yang lain tidak akan bisa mampu. Hiji al ihsan ilal musik. Gawe hade kajaba anu goreng ka manehna. Nah gitu. Batur murulukna teh ka gorenganna urang muruluk ka hadeanna. Lauk urang sauk urang dipaokan wae urang nganteuran wae lauk jeung sauk ka manehna. Keun ke sugan dilila jalma teh arang dipaokan wae jeung lauk ngerti nganteuran wae. Jalma nu keur ngaragaji cenah di kebonna. Aya nu ngalaporkeun ka nu boga. Nu bogana teh di aturan samu jeung dumunna di sabaloh bari sae-sae. Mang cenah ieu hatur lumayan tinu kaldu ieu kebon. Atur nuhun cenah partos matalakeun kaina sareng pangaragajikeun. Ieu cenah landong lapar sareng hausna dianteuran. Da eureun cenah mau kaina bebe jasa satu. Lagi jadi eureun kahadian batur. Eraeun kahadian batur. Wal aku kadua ngahampura aman ti jalma dolama dolim man kadolim. Tah ngahampura ka dolim kan. Wal badlu katilu masrahkeun mere liman ka jalma haroma anu ngahalangan mere man buka badil batur matara mere urang mere itu akhlak-akhlak ahli surga nya itu ya kriteria dan gitu. Qala al-faqih hadasana Abul Qasim qala Abul Qasim hadasana Faris qala Faris hadasana Muhammad qala Muhammad hadasana Isri Ibnu Hausam an Ibnu Sinan an Dohab bin Muzahim di tafsir hadil ayat dina nafsiran di ayat yamullahu ma yasha wa yusbit wa indahu umul kitab lanjutan ayat yamu bakal musaha Allah makana perkara yasaun ngersapkeun Allah kana ma wa yusbit jeung netepkeun Allah wa indahu jeung eta disandingan Allah umul kitab ari induk kitab Lauhil Mahfuz. Qala Dohab bin Muzahim nafsiran di ayat inna rajula sajane lalaki layasilu eta yakin nepungan rajul rahimahu kabarayana rajul panjang dulur waqad baqiya jeung nyata nyesa kumentak min umri tina umurna rajul naon salah satu ayat tinggal 3 poe deui
cek lauhil mahfuz teh tilu poe deui tah. Manehna teh tukang silaturahmi, ngadak-ngadak jadi hayang nganyam we ka dulur geus aya firasat maranya. Isi pondok umur dacana payazidu tuluy nambahan sah Allah di umrihi dina umurna itu rajul salasina kana 30 naonana sanatan taun. Tambahan 30 tahun deui. Taya nafsiran yang puluh mayasa keputusan lauhil mahfuz nama 3 poe deui ngan dihapus ku Allah tina silaturahmi wa yusbit kemudian penetapan baruna ditambah 30 tahun. Mun di zaman Nabi Sulaiman mah tambahan 40 tahun. Inna rajula sanyana ieu lalaki layak toh eta yakin menggatkeun rajul rahimahu kabarayana rajul pokot bagia jeung nyatanya sami umrihi tina umurna rajul naon salah sunasana 30 naonana sanatan taun sabalikna ieu 30 tahun deui sabenerna ngan menggatkeun silaturahmi payahitu maka murangan muka rajul sa Allah ila salah satu ayam kana 3 poe. Buru-buru dan memarkatkan silaturahmi sambungkeun deui. Rawasaban Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anau sayana Rasul qala eta sasaeuran Rasul la yaruddul qadra illa du'a. Moal yang bisa nolak al qadra kana takdir naon illa du'a kajaba doa jeung Nabi ya. Kan takdir geus jadi ketetapan Allah. Terus jadi ketentuan kuat kodar. Namun teu aya doa, teu aya pengajuan proposal doa ti hamba, maka ya takdir geus moal bisa dibendung. Jadi pasti nang kulantaran aya syariat doa, kemudian permohonanna ku Allah ditampi, digana lengkap ieu nama ieu prosedurna segala rupana ditempuh beres. Administrasi beres lengkap tarima doana lalu ya takdir dirobah tetulus terjadi lantaran ada doa itu kekuatan doa maka disebut doa silahul mukmin dan Nabi doa senjata orang beriman wala yajidu jeung moal bisa nambahan bil umri dina umur naon ilal birru kajaba kahadian wa inna rajula sanyana ieu lalaki la yuhram eta yakin di halangan rajul arizqo kurizqina bidan bi kusabab dosa yusibu anu migawe itu rajul ngeunaan kana itu dan tuh gara-gara dosa jadi kahalangan rezeki seuseuh tina dosa wa nabi Umar radhiyallahu anhu maqala Umar man sajal ittaqonu taqwa man robahu ka pangeran man wa wasala jeung nyambungkeun man rahimahu kabaraya ansa tabakal mopohokeun Allah lahu pikeun itu man bi umrihi dina umurna itu isi man yakni namaksad itu Ibnu Umar yuzadu ditambahan naon bi umrihi umurna itu man sabab manehna takwa meningkat jeung silaturahmi wasaro jeung loba lahu pikeun itu man naon maluhu hartana itu mah yakni kasuro loba itu mah wa ahaba jeung dikacinta hukaman saha ahluhu keluarga dan ahlina itu qala al-faqih wallahu bimana bima alamtana rabbi alimna alladhi yanfa'u rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bita'allumi tawassalna bita'limi
makan dalam rangka memulai pengajian kitab Jawharatut Tauhid. Atur nuhun ka Mang Anur anu parantos nyuguhan. Sigana geus dimimitian unggal minggu teh geura aya minggu engke teh geura sahanya. Saan pada datang engke. Kerep teuing saminggu sakali. Kerep teuing. Alhamdulillah tuh menuju menikmati makan suguhan ti Mang Anur, anggota DPRD Kota Banjar. Ini makannya di gedung dakwah. Sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah, tadi baru saja kita memulai pengajian Ahad pagi dengan kitab yang baru, yakni Jawharatut Tauhid. Sebagaimana dalam video yang lalu saya sampaikan bahwa minggu lalu kitab Tafsir Munir sudah tamat dan sekarang diganti menjadi kitab Tauhid, yakni Jawharatut Tauhid atau Jawharatut Tauhid. Kitab ini yang dikaji adalah syarahnya, yakni Tuhfatul Murid ala Jawharatut Tauhid. Tadi mukaddimahnya sudah dikaji, sudah dilogat, diterjemahkan oleh kiainya, oleh ustadznya, dan kemudian dilanjutkan lagi dengan pengajian yang kitab yang kedua, yakni kitab Tanbihul Ghafilin. Ada yang menarik dalam pembahasan di kitab Tanbihul Ghafilin tadi itu halaman 47 yang membahas tentang silaturahmi, dan ternyata dalam pembahasan yang baru sebagian ini yang dikaji tadi, baru sebagian di situ dijelaskan tentang pentingnya silaturahmi, bahwa ada banyak hadis yang menjelaskan tentang silaturahmi. Qala al-Faqih, jadi pengarang kitab Tanbihul Ghafilin, As-Samarqandi, Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi rahimahullah ta'ala fil khobar, dalam menjelaskan sebuah hadis, bahwa hadis itu menunjukkan dalilun ala anna qata'ar rahmi dzanbun adimun li'annahu yamna'ur rahmah anhu, bahwa memutuskan tali silaturahmi itu adalah dzanbun adim, dosa yang besar, li'annahu yamna'ur rahmah anhu, karena mencegah, menolak rahmat. Jadi ketika seseorang memutuskan tali silaturahmi, berarti sama dengan menolak rahmat Allah Subhanahu wa taala. Padahal rahmat Allah begitu besar. Ada dua pemahaman terkait dengan silaturahmi yang salah satu hikmahnya adalah memperpanjang umur. Sebagaimana dalam hadis Rasulullah, man ahabba ayyum saqa fi rizqihi wa ayyum sa'alahu fi akhari. Barang siapa yang ingin dipanjangkan, diluaskan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka palyasir rahim, harus melakukan silaturahmi. Jadi orang yang melakukan silaturahmi akan dipanjangkan umurnya dan diluaskan rezekinya. Terkait dengan panjang umur, ada dua pembahasan. Ada yang mengatakan bahwa usia itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaupun dengan silaturahmi tidak mungkin usia itu dipanjangkan. Umpamanya bahwa orang tersebut
oleh Allah Subhanahu wa taala dikasih jatah usia 50 tahun. Tapi karena bersilaturahmi, ia kemudian dipanjangkan umurnya menjadi lebih dari 50 tahun. Ada yang mengatakan maknanya bukan begitu. Maknanya tetap dia 50 tahun, tetapi karena dia rajin silaturahmi, orang yang selalu melakukan silaturahmi, maka ia memiliki amal soleh, amal baik yang amalnya itu sangat berkualitas, sehingga seakan-akan pada umurnya yang hanya 50 tahun itu ia seperti orang yang panjang umur dengan banyak amal. Ya, seperti orang yang masuk kategori khairun nas man tala umruhu wa kathura amalu. Orang yang terbaik adalah orang yang panjang umurnya dan baik amalnya. Jadi orang yang selalu bersilaturahmi walaupun dia umurnya tidak panjang, tapi seakan-akan ia memiliki umur yang panjang dengan banyak amal. Ada pendapat yang kedua yang menyatakan bahwa memang dengan orang bersilaturahmi umurnya betul-betul akan dipanjangkan oleh Allah. Akan dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini, anna rajula la yasilu rahimahu, bahwa seseorang yang bersilaturahmi wa qad baqiya min umurihi salah satu ayamin, yang tersisa dari umurnya cuma 3 hari saja, fayazidullahu min umurihi salasina sana, tetapi Allah kemudian menambah umurnya menjadi 30 tahun. Jadi orang yang bersilaturahmi apabila dia sudah dijatah umur umpamanya tinggal 3 hari lagi dia akan meninggal dunia, tapi karena dia bersilaturahmi Allah akan menambahnya. Di sini tambahannya sampai 30 tahun. Sebaliknya, wa anna rajula la yaqta'a rahimahu wa qad baqiya min umrihi 30 sana fayahutullahu ila salasati ayamin. Nah, sebaliknya orang yang memutuskan tali silaturahmi tadinya sisa umurnya 30 tahun, tetapi kemudian dihapus oleh Allah dan dipercepat akhirnya menjadi 3 hari. Jadi itu betul-betul takdir umurnya itu diubah. Nah, di sini dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini ada sebuah hadis waruwiya Sauban an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sauban meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yuraddu qadru illa du'a wa la yazidu fil umri illa bir. Tidak akan ditolak takdir, tidak akan bisa diubah takdir kecuali dengan doa. Jadi wala yazidu fil umri illa bir, dan tidak akan bertambah umur kecuali dengan melakukan kebaikan. Jadi yang bisa merubah takdir usia seseorang, yang bisa merubah takdir usia seseorang adalah pertama doa, yang kedua perbuatan baik. Doa itu bisa merubah takdir berdasarkan hadis ini. Perbuatan baik kita bisa merubah takdir, yakni takdir terkait dengan umur. Nah, salah satu yang merubah takdirnya adalah wa anna rajula la yahrumu rizqa bin danbi yusibuhu, dan seseorang akan terhalang rezekinya dengan dosa yang akan menimpa dirinya, yang akan diterima oleh seseorang itu. Jadi dengan orang berbuat dosa maka rezeki pun bisa diubah, yang tadinya akan diterima menjadi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan kata lain, berdasarkan hadis ini bahwa doa dan perbuatan baik, silaturahmi itu akan bisa merubah umur seseorang. Dua pendapat itu akhirnya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Intinya di sini bukan memperbincangkan tentang takdir umur, tetapi betapa pentingnya kita bersilaturahmi, menyambungkan tali silaturahmi antara sesama kita umat muslim. Bersilaturahmilah, insya Allah kita akan panjang umur, banyak rezeki. Terima kasih. Itu salah satu bahasan pengajian kitab
Kuning Tanbihul Ghafilin pagi ini di Masjid Agung Baitur Rahman Kota Banjar. Demikian, terima kasih sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita oleh Allah Subhanahu wa taala diberi kekuatan untuk terus bersilaturahmi, menyambung tali silaturahmi. Wabillahi taufiq wal hidayah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.